Siap, Bu. Alhamdulillah, nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Hadirin ikhwatu iman, jemaah pengajian yang berbahagia, baik dari kalangan Persis, Persistri, pemuda, pemudi, naon deui hima, ayah hima atau himi dan yang lainnya, juga para tamu undangan yang lainnya. Alhamdulillah, pada kesempatan hari ini saya dapat berkunjung dan memenuhi panggilan atau undangan dari cabang Margahayu. Dulu pernah saya ngisi pengajian di SD Anima, di SD Anima. Waktu itu saya belum tahu ada Persis di sini. Ternyata katanya sudah lama ini, tapi nu nyambut teu aya di nu kenaleun teu aya deui. Nah, cita aya Persis yang di dieu teu aya. Yaitu waktu ngisi di SD Anima. Alhamdulillah sekarang bisa saya memenuhi undangan dari warga di sini sehubungan dengan acara penyerta muscab pemuda sareng pemudi ya. Acara muscab pemuda sareng pemudi. Mudah-mudahan ini terus berkembang dan terus kita dapat meningkatkan aktivitas kita. Tugas yang pokok bagi kita tadi telah disampaikan dalam Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair. Wal takun, dan hendalah ada, pilih Bu. Wal takun, hendalah ada, minkum, diantara kamu, ummatun, umat satu. Terjemah kedua, wal takun, hendaklah jadi, minkum ai antum, yaitu kamu sekalian, ummatun, menjadi umat. Terjemah yang pertama, hendaklah ada di antara kamu satu umat yang yadunal khair. Dua, hendaklah kamu semua menjadi umat yang yadunal khair. Di mana tempat Bu? Minkum teh ti antara atau kamu sekalian. Tepatnya wa hendaklah kamu sekalian menjadi umat. Mengapa? Karena semuanya sama mendapatkan tugas amar ma'ruf nahi munkar. Pada umumnya suka menerjemahkan wal takun, hendaklah ada, minkum, di antara kamu, berarti tidak seluruhnya, hanya sebagai itu yang kurang pas terjemah itu. Di sini diperintahkan hendaklah kamu sekalian menjadi umat. Naon umat teh Bu? Umat teh al jamaah al muallafah min afrodin, jamaah yang terdiri dari beberapa individu. Al jamaah al muallafah min afrodin, lahum robitatun tadumuhum wa wihdatun yakununa bihakal ado bibiniyati sahsi, yaitu umat yang ada ikatan,
ada pimpinan yang seperti gerakan anggota badan dalam fisik manusia. Jantan terjemah umat teh cik parana teh sing jadi umat Islam teh. Umat teh nu mana kelompok, jamaah, golongan, organisasi nu terdiri tina sababaraha individu boga ikatan jeung beungketan nu gerak langkahna siga kal a'do siga gerak langkah anggota badan dina awak manusia. Anggota badan teh tangan, kaki, mata dan sebagainya. Tapi ada satu gerakan, ada satu imamah. Lengan katuhu, lengan kenca. Tugas beda, garapan beda, tapi ada saling pengertian, ada kerjasama. Lengan katuhu jeung lengan kenca. Nu nulis surat lengan katuhu, nu nanda tangan lengan katuhu, nu narima duit katuhu, aya meuli jam tangan, meuli cincin, sirik nu katuhu protes henteu maneh teu nulis teu neken gindi make jam tangan make ari urang polos henteu. Ada saling pengertian. Pek bae maneh make jam tangan, make cincin, peperih mah maneh mah gawe dino kotor. Nisangan budak bagian maneh, nyokot runtah bagian maneh, ajing-jing bangke beurit bagian maneh. Keun urang maneh gawe dino terhormat. Itu gerak langkah anggota badan seperti itu. Ramona sabaraha hiji? 5 ramona teh 5. Lamun hoyong tuang nu aktif ku ramo hiji menang naon? Hah? Kur menang kecap jeung sambal kecap jeung sambal. Anu aktif na kur hiji curug wungkul. Aktif dua nu leungeun lumang kerupuk beunang. Tahu tempe benang ngan sangu sabaraha remeh ku 2 ramu nya ku 3 ramu tuh komo ku 5 ramu mah teu kahuapkeun eta tanaga berjamaah teh kitu cik hirup teh sing berjamaah ngarah kuat berjamaah masa seug dahar ku hiji mah tuh ngan bisa noelan kecap jeung sama ku 5 mah lumayan. Tugasna beda ramu 5 teh curug seksi naon? Curug seksi naon? Seksi nyarekan. Nya bebal sakehead sieun ku curug mah. Cobian carekan ku dengan bebal sakehead. Nah kalah sareuri euy nya ku bari urang teh gede betes sieun maneh mah seksi muji atuh urang seksi nyarekan nya aya cenah seksi ngahina urang ge nyaho nya aya seksina teu pacorok kokod cek urang Sunda. Nah itu gambaran hidup berjamaah berimamah. Nya sami aya ungkapan kunu kaliyaden wala takunu kal udunen. Hendaklah gerak langkah kamu seperti 2 tangan, jangan seperti 2 telinga. Leungeun kenca arateul garo kuno katuhu, katu arateul garo kuno kenca. Tadi antap sina kakerejetan keun antap tungan garo kuno katuhu, yaitu gerakan tangan dan kanan seperti itu. Demikian juga dalam menegakkan kalimat Allah, mengumat Islam diperlukan menjadi umat agak dalam berhidup berjamaah. Dengan berjamaah maka semua orang bisa dilarapkeun, diminis, bisa berguna. Ariku berjamaah mah nu torek aya fungsina, nu torek aya fungsina, jasana aya
tong lah menjengkel buku babaturan torek kudu 4 kali 5 kali tongkeun bae da aya tugas leuwih tapat sareng torek naon nyobaan bidamit jegur-jegur ge moal katorekan nya serenkeun kanu torek nu kopet nu koret aya gunana jasana penta jakat hese infak hese aya keneh jasana aya kenaon keur ngajaga gudang mun hajat mah keur canoli tong nitah nu bager atuh beah keur dia bagi-bagi keur bageran neangan nu medit taman keur canoli mah nya aya tempat nu rarempo jompo setruk aya gunana nitah naon aya gunana aya keur tunggu imah lima poge mal keseleun da parantina tuh nitah nu jag-jag memenuh tinggal-tinggalkeun nya salagi berguna ari ditata di milisma. Nah itu manusia pada umumnya tidak ada di satu desa satu kampung yang sama, maksudnya semuanya dokter. Mun kabeh jantan dokter susah mah saha pasien atuh kabeh jadi dokter mah. Pasti di tempat manapun akan beragam heterogen. Dokter aya, pasien aya, nu pinter aya, nu awam seueur untuk saling yasudu badu-badu saling menguatkan. Itu gambaran pentingnya berjamaah. Sami ngabring jeung baris. Sami ngabring jeung baris. Ngabring reka pasar baris reka sami ngabring jeung baris henteu ngabring mah bebas teu diatur sarek sabaraha urang sabaraha jajar mangga keur ngabring mengkol kana baso mangga nya nyimpang kana lotek heula mangga da keur ngabring tama keur baris tiasa ngacung komandan baso dulu komandan teu bisa keur baris matunya jadi atur ku komandan. Tah umat Islam Indonesia teh ngabring baris sok umat Islam Indonesia teh ngabring baris ngabring teh lain baris nya matak lain teu berpotensi tapi bangan ngabring teu jadi dangdanannya unggal pemilu eleh we nya dabongana ngabring atau lain baris. Itu kesalahan besar umat Islam di urang di Indonesia tidak hidup berjamaah, tidak hidup berimamah, tapi hidup individualistis masing-masing sewang-sewangan. Itu kesalahan besar umat Islam di kita. Maka alhamdulillah kita telah diberikan kesadaran untuk hidup berjamiah di Persis dan untuk mengembangkan dakwah di lewat jamiah Persis. Mudah-mudahan bagi yang telah sadar insya Allah pasti akan mendapatkan dua lipat ganda pahala. Lakal ajru marroten, akan dapat pahala 2 kali petah. Pahala dari masuk Islamnya, pahala dari ingin memperjuangkan Islam. Itu diantaranya tugasnya, tugas nasional jadi jamaah teh tugasnya yad'una ilal khair, untuk mengajak kepada al khair. Naon al khair teh? Ngajak kepada kebaikan, maksudnya al khair. Sadang ge da hoyong nu sae manya ya aduh ya teh khair nu mana ya teh. Khair itu ada 2, ada khair hissi, ada khair ma'nawi. Khair hissi, khair yang sifatnya materi, makanan, minuman, pakaian, tempat, kendaraan, itu khair hissi eta mah. Eta khair hissi. Mengenai khair hissi, siap orang tentu sudah sadar ingin memiliki yang terbaik.
imah hoyong pangsayana, kendaraan hoyong pang mewahna, acuk hoyong bangsana, wajar we eta mah khoer hisi. Al-Quran diturunkan, Nabi diutus agar manusia tahu bukan saja khoer hisi tapi juga ada khoer maknawi, khoer secara agama. Contoh, hade mana beragama jeung teu beragama, hade beragama, hade teu beragama, hade sigana mah hade keneh teu beragamanya. Nah, teu kudu salat, teu kudu zakat, teu kudu infak, teu senang berenangnya jongjon. Jangan berpikir justru harus beragama. Goreng teu beragama mah yang mengapa? Kalau tidak beragama akan seperti begini. Seorang telah makan subuh geus makan reka manejang uyah kieu geus dahar mitanginas pan ngarajag jag atuh mang lamun jag gede tanaga teh pan rek macul atuh keur naon macul teh pan rek melak pare atuh keur naon melak pare teh pan keur dahar kalau dahar teh ngarajag jag lamun jag teh keur macul macul teh rek melak pare aya tungtungna teh aya dahar ngarah jag-jag, jag-jag rek macul, macul melak pare ngarah jag-jag, jag-jag rek macul, mana tung-tunglanya beteuh batian dia teh. Nah itu kalau tidak beragama, tidak agama tuh aya tujuan. Beragama mah itu pentingnya. Jadi kudu boga kakian hade keneh beragama tibatan pernah hirup make aturan. Contoh, lebih baik hidup bebas tanpa aturan, lebih baik pakai aturan. Lebih baik hidup pakai aturan. Sok cobian hirup teu make aturan. Make pakaian kaluhur, topi wajah, baju kampret, kahnap kolor, sapatu buat kiai abri ya teh. Bingungnya sebut kiai maknya topi wajah, sebutin abri maknya di kolor, dabungan pakaianana teh jeung aturan. Cik sing make aturan ngarah pantes, make aturan mah ditata. Itulah hidup pakai aturan. Jadi hendaklah kita meyakini dan menyadari bahwa lebih baik hidup pakai aturan. Aturan yang terbaik adalah agama untuk keselamatan dunia dan akhirat. Kabeh manusia hoyong salamet, hoyong kabeh manusia hoyong salamet, hoyong anu hayang cilaka bangsat ge copet hayangeun salamet. Buktina maling teka panggih pokoknya alhamdulillah tuh ciri hayangeun salamet geuningan copet ge maling teka panggih mah nya babacaan alhamdulillah. Di Lubuk Linggo, Sumatera Selatan, tah lamun erek aktif ka Indonesia ka Jakarta Bandung, copet-copet teh, bandar-bandar copet-copet teh di Lubuk Linggo. Cek urang Lubuk Linggo, mun rek init ka Indonesia ka Jakarta eta teh yasinan heula. Copet-copet teh simboring maknya urang di itu Pak Haji mah apa rek yasinan teh rek nyopet yasinan heula bumun isuk berangkat nyopet balik nyopet yasinan deui nah keur naon yasin cengnya berarti pakai bakal ku copet atuh. Tapi tetap ini menunjukkan bahwa manusia ingin selamat. Ari beurit hayangeun salamet, beurit hayangeun salamet naon buktosna aya urang lumpat dasieun di paehan itu menunjukkan bahwa tikus pun mau selamat. Sayang tikus itu bodoh tengarti belet duit 100.000 digegelan PKP jet dia pakai nyayang ari hulu lauk dina senteg cokot nepi celakaeun nabat belet ari maneh beurit ieu beulikeun ka pasar beurit 100.000 4 kiloeun mah 2 minggueun kalau digegelan nepi ka pejet beletnya beurit
aya manusia nu siga beurit. Aya manusia nu siga beurit, aya hayang salamet tapi teu ngarti jalan kasalamatan. Mana jalan semua tah Al-Quran yahdi subulas salam. Quran apa menunjukkan jalan keselamatan. Jadi kalau mau selamat dunia dan akhirat nih jadikanlah Quran sebagai pedoman, pasti menunjukkan jalan keselamatan dunia dan akhirat lahir dan batin. Tamih beunghar, tamih tenang, tamih sieun. Tanyobian beunghar tamah. Tamih beunghar, tamih tenang, tamih sieun. Tamih sieun. Tamih sieun. Tamih beunghar mah tamih sieun mah mending miskin banyak. Tuh dali mun deui layang beungharnya. Tamih beunghar teh tamih sieun, tamih tenang, tamih sieun. Naon buktosna sim goreng kantos ngobrol jeung seorang konglomerat. Ustad bapak mah can tiasa molok can gaduh artos 5 juta mah tadi tahun 80 karena naon ceng pak tuh kudu siap 5 juta berekul nyepan bapak teh pengusaha konglomerat mana nu nodong duit nyampak eueuh bapak sieun jero bahala matak bapak ngagoler duit ngagoler 5 juta kaketrok tinggal sok kaya ji kita anggaran kebangsat 5 juta osok nganggarkeun kebangsat boro-boro keur urang ge teu mahinya. Tamih pinter, tamih tenang, tamih sieun. Tamih pinter, tamih tenang, tamih sieun. Laras tamih sieun. Tamih sieun matak mending bodoh wae. Tamih pinter mah tamih sieun atuh. Sok buktoskeun lu dengan mana budak leutik jeung dokter urusan tuang. Lu dengan budak leutik mulung jamu subuh geros di dahar tadi kumah-kumah acan marani dina wahangan ngarinung keur main baci atahnya dokter mah moal waningeun sieun geus apa kana penyakit. Jadi tamah pinter mah tamah sieun matak mending bodoh. Tilu tamah luhur pangkat tamih tenang tamih sieun. Tamah luhur pangkat mana nu sieunan teh rakyat pejabat leuwih gede ka sieun mah wantuneun Pak Jokowi ke Bandung 3 mobil moal 10 mobil ge moal wantuneunnya nah pengamanan gitu. Aya ajudan, aya pengawal, seur. Oh sok tukang macul, tukang ngarit make ajudan. Tara belenjang we. Soal tukang ngarit, jang, cek, aya jukut di ditu jang. Aya Pak siap bangga bade ngarit mah. Tara belenjang we nya. Tuh kudu make ajudan tuh ciri tambah lur pangkat jabatan mah tambah sieun. Matak mending bodoh mending renah pangkat gitu. Aya pilihan terbaik teh sanes eta mending beragama anu kuat. Nah dijamin ku Al-Quran paman tabi'ah hudaya palahaupun alaihim walahum yahjanun. Barang siapa yang mengikuti petunjuk Quran dijamin moal sieun moal sedih hirup bakal senang tentram bahagia. Tah jaminan tina agama nu iman mah dijamin kan hirup tenang tentram dan bahagia. Nah itu jaminan agama. Jadi kada bilih lepat pilih nu tadinya mending beunghar bari agama nu kuat mending luhur pangkat tapi beragama kuat tak itu rupiahnya yang terbaik teh itu pilihan yang kuat pilihan untuk menjadi orang yang terbaik eta tiantawisna contoh pelawur sadayana kumaha mun aya parentah tina Al-Quran tapi teu kaharti ku otak sehat tarima wae
laksanakeun wae kajian teu kaharti nya tak kitu kumahanya nah da rupi-rupi aya parentah nu kaharti ku otak kurang tina Al-Qur'an teh gampil nya segi parentah kudu mani kudu eta mah gampil kaharti ku urang aya parentah anu kadang-kadang teu kaharti nah bet kieu nya parentah agama laksanakeun kajian teu kaharti lain agama nu salah urang nu belet eta mah nya parentah tutup aurat jilbab kumaha eta teh kartos henteu langkung ekonomis jeung langkung praktis ngojilbabna nah make jilbab langkung praktis nah ari make jilbab mah tuh di tiungannya tiungan sabaraha harga tiung teh murah bernya jeung tipetan ieu mah bukna murah anu geus langkung praktis nganggo tiung teras deui nu geus huisan boni katuruban nya nu gondongeun moal katingali da katuruban nu pupunakan moal katingali da make jilbab tuh nya untung beragama teh nu roromeheun kaos kakian moal katingali roromeheun da make kaos kaki tuh langkung praktisnya teh sabenerna eta teh kuduna maka harti ku urang teh umat Islam teh nah hanya meuteun tahun 80 sim kurang 82 tapi kaparentah jilbab teh jadi ribut teh tingkat nasional tapi diancam dipecat tina kapagawean dikalawarkeun di sekolah gara-gara pakai jilbab nah hanya belet justru kaharti kalau lebih praktis pengojilbab mah eta pelawari sadayana aya deui parentah ti Allah ka ibu Nabi Musa dinasat aya aturan harita tiap orok lalaki kudu dipaehan ceuk Firaun atuh diaprak we kabeh beak orok lalaki mah dipaehan duga sabaraha ribu tah harita instruksi Firaun ibu Nabi Musa ngalahirkeun Musa lalaki bingung kumahanya sangkan orok salamet pihapekeun ka saha titipkeun di mana bingung aya wahyu ti Allah anik dipihi pitabut alungkeun kana wahangan hayang salamet mah kaharti ku otak sehat orok hang sempat dialungkeun ka wahangan da moong atuh sosoroh kojor atunya sok cerang malamal peti asup nokna peti palidkeun ka Sungai Nil hayang salamet mah moal kaharti bising ku otak profesor oge cobian urang ka mama kaajangan naroskeun mama pun anak ririwit wae ieu teh tos aya bulana teu sehat sakumaha nya gubruskeun ka sumur hayang sehat mah nurut moal bertemu lemes suka jangan gelo merenanya date kaharti orok yang gubruskeun ka sumur mah tah ibu Nabi Musa kitu hayang salamet alungkeun ka wahangan hayang salamet mah ngademel we peti sok orok kana peti palidkeun hate mah moal mikeun mentenya tapi da Allah nu ngatur nah ainyang sang teh hareupeun imah Firaun peti teh pamajikan Firaun kacai ningali peti nah aya peti palid naonnya dibuka orok maneh kasep pisan deudeuh teuingnya dirau di pangku ku pamajikan Firaun dibawa ka Firaun pah abdi menang orok ieu ti wahangan tingali maneh kasep kieu ieu mah tong dipaehannya nya cenah bahkan urang jadikeun anak angkat urang nah pan urang mah teu boga budak cenah da ieu urang jadikeun anak angkat urang kumaha pan aya aturan kudu dipaehan keun bae da menang urang aturan lagi atur dewe ku urang babari kitunya
betul atur we kurang lah maka dispensasi salamet le Musa dirawat di istana jadikan anak angkat ku Firaun ngear we nangis hayangeun song ku ibu ieu teu cocok ku ibu ieu ari gideg we sabaraha puluh ibu anu dihadirkeun teu anu cocok anu katarima ku SGM can aya deui bingungnya Firaun ya kumaha budak urang hayangeun nyusu da Allah ngahaja da Allah wa haramna alahil marodian kami nahan Musa santong daek nyusu ka sabae oge gideg we umumkeun we lewat RCTI pengintentan kakuping ku ibuna bejana di istana menang orok buah nu dialungkeun ku urang nya cik teang kumaneh ka ditu karakana pilari nya cenah panimu tina wahangan nya ngusulkeun kumaha mun abdi neangan keur jig sugan cocok keur budak urang karunya ye angil ibuna sok dinenkeun ngagenyol we da ka ibuna atoheun atuh Firaun ge aya ibu nu cocok keur nganenan Musa si apaleun dina eta teh ibu kandungna kitu Allah mah ngaturna teh atuh gajihna ge gede buruh nyusuan putrana ibu-ibu sok digaji buruh nganenan tuh nya dan tuh ibu tadi gaji ieu mah jabal di istana jama menang gaji gede orang kitunya aturan Allah mah geuningan nu tadi teh kardi geuningan kitu aturan Allah mah tah sadaya aturan dina Al-Qur'an jeung Sunnah urang teh nampi iman yen pasti bisalameteun pasti pibagjaeun pibahagian dunia jeung akhirat berarti eta leuwih hade beragama jeung leuwih tibatan teu beragama dua leuwih hade berjamiah leuwih hade henteu leuwih hade berjamiah leuwih hade henteu tang teu kudu leuwih bogam leuwih hade berjamiah tibatan teu maka supaya leuwih berkembang saya eta para wargi sadayana teras deui leuwih hade hirup maka leuwih hade dunya leuwih hade agama akhirat leuwih hade dunya leuwih hade akhirat ceuk saha walal akhiratu khairun laka minal ieu sing yakin akhirat leuwih hade tibatan dunya akhirat tuh hade tibatan ta urang teh sing yakin yen akhirat leuwih hade nah akhirat leuwih hade ieu kaselamatan terakhir nu abadi lain ribuan tahun jutaan tapi teh ya tungtungna sing yakin leuwih hade akhirat tibatan dunia betah keneh di pasar betah keneh di masjid apaan leuwih hade akhirat betah di pasar betah di masjid betah di pasarnya dari dunia lebih hade artinya saya kumahanya jangan pikiran orang yang akhirat lebih baik daripada dunia ta yaduna ilal khair pikir ngajak karena kehadirannya eta kehadiran anu sifat manawi seagama hiji hade keneh akhirat tibatan dunia dua hade keneh beragama tibatan teu beragama hade keneh berjamiah tibatan teu berjam ya hade keneh nu halal tibatan anu haram kadahna mah yakin mending mana bajigur jeung minuman keras bajigur bandreknya murah bajigur mah terap atunya aya minuman keras jaba kokoloyongan jabalir atau mending atuh nu murah jaba meriahnya eta nu khoer cek agama tapi kadang-kadang manusia teu apal nu mana nu khoer teh nah itu Bu diantaranya duh atos ayeuna ye mangga sapalihna. Jadi tugas kita untuk membanggakan agama. Di sini ditulis prinsip-prinsip
pembinaan manusia muttaqin. Bagaimana membina, menciptakan agar manusia menjadi manusia muttaqin, manusia yang yakin terhadap hari akhir, manusia yang mengharapkan kebahagiaan dunia. Dan inilah konsepnya. 1. Malaikat, insan, hewan. Palih kanan ta. Malaikat, insan, hewan. Makhluk Allah tetilu, malaikat, insan, hewan. Malaikat hanya diberi akal, tidak diberikan syahwat. Perlu makan minum malaikat? Tidak. Malaikat tidak perlu makan, tidak perlu minum, tidak perlu beristri, tidak perlu berkendaraan. Itu malaikat, karena hanya diberikan akal. Hewan hanya diberikan syahwat. Perlu makan, perlu minum, perlu, karena ada kebutuhan syahwat. Manusia, insan, ya diberi akal, ya diberi syahwat. Berarti dua kebutuhan manusia itu akal dan syahwat. Dengan kata lain, akal mah kebutuhan rohani, syahwat kebutuhan jasmani. Dua kebutuhan pokok bagi manusia, rohani dan jasmani. Namun kabutuh rohani tebu hayang tenang, hayang tentram, hayang bahagia, hayang selamat. Itu kebutuhan rohani. Kebutuhan jasmani, sandang, pangan, papan, perumahan, kendaraan. Itu kebutuhan jasmani. Tapi dua-duanya perlu dipenuhi, kebutuhan rohani dan jasmani. Kalau hewan mah cuma kebutuhan jasmaninya saja. Perlu sesatuan hewan ditatar, perlu ditatar, domba ditatar, ucing di training, lah tuh kudu ditatar. Malaikat perlu ditatar, dibina? Tidak, ya lah sudah pasti itu mah hanya diberikan rohani saja. Justru manusia lah yang mesti dibina, di mana dua rohani dan jasmani. Tosami sadar menjadi kebutuhan rohani dan jasmani sami, tapi tak acan saimbang. Kebutuhan jasmani mah oleh semua manusia dirasakan. Perlunya kebutuhan jasmani, tetuang pasti lapar, tenginum pasti haus, toko boga baju era, boga imah balangsak sangsara. Perlu kebutuhan jasmani. Maka manusia didorong dengan kebutuhan jasmaninya untuk mencari kebutuhannya, sandang, pangan, papan, dan perumahan. Kebutuhan rohani perlu, kebutuhan rohani perlu kebutuhan rohani juga, ngan belum disadari oleh semua pihak untuk menutupi kebutuhan rohani. Saberapa persen orang nyiapkeun nyisikeun kebutuhan rohani jeung jasmani? Kedah 50-50, 50-50. Tah keur kebutuhan rohani 50%, jasmani kedah 50-50. Tuh nya 70% mereka kepentingan jasmani, 30% rohani. Cekap 80-20 we. Dalam kepentingan jasmani, 20 kepentingan rohani. Cekap itu Abdol. Soalnya cekap deh Abdol 80-10 atau badai nawar deh 80-10 we. 9% untuk kepentingan jasmani, 10% untuk kepentingan jasmani. Cekap untuk kepentingan rohani 10%. Cekap 80-10 gitu saya top kepentingan jasmani 80%, dan rohani 10% saja cukup. Upami tiap muslim nyisihkan waktu ke kepentingan rohani 10%, berarti tina 24 jam teh 2 jam setengahnya. Atau ngaji ngapa 2 jam setengah jadi ustad kabeh tuhnya 10% cukup. Di kita rata-rata berapa persen
Bu, kalau ibu getol ngaji sabulan sakali, sabulan teh 30 dinten kali 24 jam 720 jam, pakai ngaos 2 jam 2/720 seberapa persen? Setengah persen gentunya nya 2 jam tina 720 atuh setengah persen gentu. Ibu langkung getol saminggu sakali ngaos 7 kali 24 jam 168 jam saminggu, nyisihkeun waktu 2 jam keur ngaos 2/168 sabaraha 0,8 tos sapersen tos sapersen teu acan sapersen mun tiasa getol ngaos saminggu saja berarti belum minim keneh nya urangnya partosna kebutuhan rohani. Penyakit ge sami, penyakit jasmani, penyakit rohani. Sangan hoyong damang penyakit jasmani tos sadar saya selena kanggo lalandung sadar lu naon gawat ka dokter bisa kabur parah tuh mun gaduh penyawat jasmani gaduh penyawat rohani tos sadar tetuang sadinten lapar 2 dinten kiat ribu tengaos sataun lalintuh we tengaos sataun lalintuh we tenang nahnya tuh tetuang masa poe ribuh lapar. Nah ini yang belum disadari taci kumah nyadarkan umat sangat untuk menutupi kebutuhan rohani tekedah tadi 80-20 cek sim kuring atau minimal mun 3 kali 2 teh nya genep jam atau minimal tuh Jumat Sabtu Ahad 3 kali we ngaji poe Jumat jadi jimat, ngaji poe Sabtu jadi jitu, ngaji poe Ahad jadi jihad. Sakit juga sialnya cukup mun umat Islam rata hajian waktu 2 jam aja 3 kali 2 genep jam tos lumayan eta ge hasilna di urang ternyata teu acan anu gaduh panyawat fisik dilayad atoheun moal kawartoskeun akang teu damang tos sabaraha dinten hampun abdi teu acan tiasa ngalayad sobian ku ilandong nagara menawi cocok pasti atoh mun dilayad kitu coba anu teu panyawat rohani dilayad layad atoheun moal kawartoskeun akang gaduh panyawat koret tos sabaraha dinten akang koret teh hapunten ame tiasa ngalayad aya resepna albahilu aduh uloh berarti ngudag-ngudag mah ngambeknya nah hanya beuteung atoheun ai tadi mah nu perlu dilayad atoheun nah inu ieu jadi teu atoheun tak kitu nya Bu nyumawi betul ini yang mesti disadari dah cik kumaha nyadarkeun umat sangat sadar akan kebutuhan rohani dan jasmani tahiyya agama. Kurikulumna Al-Quran we jeung sunnahnya. Al-Quran teh sabaraha juz? 30 juz. Laras 30 juz. Terus apa sabaraha juz? Namanya juz ka 30 surat nu terakhir. Jadi kakara apal Anas punya aduh kumaha diajarna ieu teh nya. Tuh minim kene. Quran teh cek sim kuring mah kurikulum saumur hirupeun 30 juz ti yuswa genep tahun tapi ka yuswa 15 tahun programkeun keur diajar maca Al-Quran panjang pondokna tajwidna tasina cekap 8 tahun keur diajar maca bae sing lancar eta Al-Quran ti yuswa 15 program pun keur diajar eusina terjemah kandunganna naon 30 juz 30 tahunan sajuz satahun ke yuswa 45 teh Quran tamat bari ngarti si jeung hartina
di Yusuf 45 tapi kagenep 10 we keur kaji ulang keur ngadares keur mengulang 2 juz satahun ayeuna mah pasnya Bu tuh 1 juz satahun tambah keur mengulang 2 juz satahun do Yusuf genep 10 insyaallah umat Islam menguasai Al-Qur'an nya Bu sim kuring nya tadi sering naroskeun kakara apa juz ka-30 surat nuter kumaha diajarna ieu nya ta eta sajuz teh sabaraha lamar sajuz teh anu salapan anu 10 salapan keur program catur bulan 3 bulan sakali mun 10 lamar keur program semester nu 10 lamar mah 10 bulan teh 10 lamar teh 10 bulaneun nya 10 bulaneun salamar sabulan nu 2 bulan kahiji keur libur semester ieu bangun keur libur semester pasnya Bu 10 lamar teh 10 bulaneun 2 bulan keur libur semester salamar teh sabaraha jajar betul apa salamar teh sabaraha jajar sabaraha jajar can dietang aduh etang jajaranana tuh salambar teh 30 jajar sahalaman sakaca 15 salamar teh 30 jajar keur sabulan 30 poin jadi kedah sakumaha ibu bapak diajar Quran sadinten teh sajajar minumannya mun ibu bisa ngeureuyeun nyisikeun waktu diajar Quran sajajar sapoe insyaallah yuswa 45 tahun umat jalma rata menguasai Al-Qur'an hanjaka sim kuring telat ngawartosanana nya telat salah sim kuring telat mun tibartem terus arapal kabeh nya tuh gitu balikeun atuh ayeuna mah kumaha kodoan we atuh ayeuna mah 2 jajar sadintennya 5 jajar sina kodoan ayeuna mah ta eta prausernya sederhana ta Bulughul Maram sabaraha ribu hadis moal apal deui 1580 langkung sakedik jadi terugi ka 1600 Bulughul Maram di program siga tadi moal nitih hiji hadis 3 poe hiji hadis 3 poeun mau tamat Yusuf 40 tahun teh menguasai Quran menguasai sunnah tak itu programna kurikulumna teh mun kurang dipelajari insyaallah bakal berhasil di urang serkeun nu cacan apal kusabab teu apal terjemahna jadi salah maraktekeunana Yasin teh keur nu hirup keur nu maot Yasin keur nu hirup keur nu maot ceuk saha cek surat Yasin liun di roman kana hayya cek surat Yasin sangkan jadi peringatan keur nu hirup dipake ka nu maot tuh nah hanya salah atuh labongan teu ngarti ta eta palawargi sadayana infak heula maot heula infak heula keur hirup cek Al-Qur'an min qabli ayat adumul maut memeh infakkeun memeh datang maut infakkeun memeh datang aya mah maut heula kakara sedekah nah hanya beti baralik ya teh tuh kurikulum teh wudu heula papang heula kurikulum wudu heula papang heula tuhnya papang heula tuluy wudu ibu-ibu ngajar kepala putra ngajar wudu ngajar papang
sok mangga aku ku para ibu ngajar naon ngajar papang cek ibu bobo bager pipis lah bager mata tapi kakolot teh kalah ka ngompol we dari warah ku ibu kudu nama kudu heula dawuh Nabi ida ataita majaka patawa wudu di mana anjeun rek sare wudu heula siga wudu keur salat tuluy nyangge ge rek kabelah katuhu tuluy ngaduan ngaduana teh bismika Allahumma ya bika amut keur teka eta mah keur teka tu eta mah nya ibu-ibu ya wa amut wae naon atuh Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa wajjahtu wajhiya wa fawdamna jeung satras ta eta naon jaminanana lawan Nabi pain mutafihmun anjeun maut dijamin mau tidak akan suci bersih tanpa tapi lagi sare boga wudu nyaharep ngiblat sakitu dijamin mun maut bakal dijamin menang pangampura Allah tuh gedingnya tina sare oge komo mun jeung nu sanesna mah paretan ta eta gambaran mun urang apal beragama dan nu kaiji manusia teh antara malaikat jeung hewan malaikat mung galuh hiji kebutuhan akal hewan hiji kebutuhan manusia mah dua akal jeung syahwatna penuhi kebutuhan rohani jeung jasmanina dan mikir keselamatan dunia jeung akhiratna hiji babak kedua malaikat insan setan malaikat pasti taat setan pasti maksiat insan manusia bisa taat bisa maksiat malaikat pasti taat moal aya malaikat nu ngajeger moal aya parebut naon malaikat atuh parebut keunnya moal parebut cai moal parebut awewe malaikat setan pasti maksiat moal aya setan taat kajian setan di zaman Adam dengan sampai pae kisah setan pae teu acan dan ngadua tempuan abdi Gusti TPKP kiamah dikabulkeun ku Allah nya setan mah can aya nu pae tos aya kuburan setan oh can aya setan nu pae atuh setan mah beda jeung manusia eta pelausan tah manusia mah punya potensi untuk taat punya potensi untuk rek dididik pikeun taat bisa dipikeun maksiat bisa manusia mah tentu sok sanu rek nyiapkeun ngadidik manusia nah dididik pikeun taat bisa jadi pikeun maksiat bisa jadi pikeun jadi jelema buraung maling nodong paling rampok bisa manusia mah pikeun jelema soleh zakat infak bisa manusia mah kudu hudang tanginas tahajud bisa kaberangan wae bisa merenangnya bisa tah manusia mah kitu tah siapkeun manusia pikeun tongat nak kuat tibatan maksiatna bisa manusia full taat 100% full taat bisa moa da lain malaikat bisa manusia full maksiat 100% tiasa full maksiat mah teu eling-eling bisa ngan full taat moal bisa jadi siapan manusia untuk kuat atuh kuatnya seberapa 80-10% tos sae 80% maksiat bisi hoyong we nyobaan maksiat sok 10% makadinya bisa yang nyobaan mah bisanya 80-20 bisa 70-30 bisa 60-40 bisa 50-50 beda hiji sikadina pemilu asal lebih berat we toanta tibatan maksiatna eta titik berat teh cik sing leuwih berat timbangan kahadian tibatan timbangan kasalahanana
berat taat berat maksiat. Berat kudu zakat, kudu infak, kudu sedekah, kudu hibah, kudu umroh, kudu haji, kudu sholat, kudu tahajud, duh beratnya. Lalu seberat taat, berat maksiat. Cek sim kuring mah berat keneh maksiat, tibatan taat. Lamun rek maling cukup hudang setengah opat. Rek maling rek nodong cukup hudang setengah opat, kaberangan atuh. Rek tahajud cukup hudang setengah opat, tuh tahajud mah cukup hudang sama maling mah cukup hudang jam 1 atau maling mah jam 12 nya. Berat keneh maksiat tibatan taatnya. Jadi rek maling mah kudu jam 1 hudangna oge tuh. Bisa nu rek maling mah obor, hanya maling mau obor nyokel janel mau obor kaburu kepanggih atunya. Berat geuning maksiat teh da enteng keneh nah bet enteng taat teh da teh ditarget taatna. La yukallifu nafsan illa kami tidak akan memberatkan seorang sesuai dengan kemampuannya. Nu miskin tiasa taat manjing ke surga. Nu miskin manjing ke surga. Segala henteu, zakat henteu, infak henteu, sedekah henteu, haji umroh henteu, segala henteu, manjing ke surga. Manjing mangga sesuaikeun bae. Nu miskin dosa teh ibadah haji. Nah, kada teu mampu atuh. Duit loba miliaran awak jag-jag kapal eueuh wajib haji. Henteu kapal eueuh mah nya kudu ngojay da moal tepi atuh, karena ojek moal daekeun geus teu wajib nya eueuh kapal nama. Kapal aya duit loba awak rerempo jompo setruk wajib haji. Da teh manis tatu ilahi sabil komo duit teu boga awak ririwit cicing we jeung lamun haji sagala nya long ira hajinya duit teu boga awak ririwit cicing we jeung lamun haji sagala nya keun beda tuh enteng ilawus aha soalnya gimana sanu pangleuna asup ka surga nu beunghar miskin tuh nu miskin pangleuna asup ka surga teh beda sabar tahun jeung nu beunghar. Beda sabar tahun 500 tahun dina halisna mah heula keneh nu miskin. Nah leueuh pariksaeun nu miskin mah atuh erek dihisab sawah teu boga kebon teu boga toko sok langsung we. Anu miskin yu pariksa ulah aduh ieu ti mana duitna kumaha. Nu miskin udah pariksaeun atunya langsung tuh kitunya. Bilal ge geuningan jelema miskin mantan hamba saya ka surga. Dawuh Nabi boga amal naon maneh Bilal peuting ngimpi ngadenge sora sapatu maneh di surga. Boga amal naon maneh nu asup ka surga teh sapatuna wungkul jeung jelemana. Piraku sapatuna jelemana henteu jeung jelemana sebenarnya naon Gusti atuh abdi mah jelema miskin teu siga batur zakat infak naon atuh maneh ka surga eta besok ngarotinkeun salat syukril wudu. Ta eta nu ngantirkeun bisa surga pedah sok rutin syukril wudu tu geuningan nu miskin ge nya tiasa pi surgaeun. Mun ibu bapak utang etangku amal ibu sok naon bakal pi surga sok etangku urang secara konkret naon salat benernya nu puguh mah salat teh sekali salat 5 menit sapoe sapeting 5 kali 5 25 menit sabulan 750 menit 12 jameun tina sabulan teh sabaraha poeun genep poeun nya setengah poe moho 12 sabulan teh genep poeun teh tah sataun mah sabaraha genep poeun sataun mah
mun ibu kadusi suatu 60 tahun cik sabar tahun nu dipake salat salami 60 tahun teh 60 potong 10 tahunku balik meh dewasa 50 wae 50 kali 60 wae sabaraha dinten 300 poin. Jadi amal ibu teh mau dihitung secara matematik mah tamung 300 poin salat ibu teh tina saumur hirup 60 tahun nu dipake salat mangangkur 300 poin ya bu tak can potong men 25% tina sabulan libur ibu mah saminggunya tuh tina sabarata tina terus potong 5% tinggal 250 poin nya dari potong men potong nipas sakali ngalahirkeun sabaraha poe parete salat 40 buka budak teh 8 kalau 40 sebar poin 302 nyesa 250 potong 300 atuh kudu nomokan berenanya alah eueuhan bunya amal urang ti utang hitung mah kudu nomokan oge bapak-bapak can dipotong pohon malawung belang botong teu husu lah buka tinggal sabaraha nya beak diutang hitung mah tuh eta ukuran taat teh nu mawi tong ngandelkeun salat wungkul atuh siapkeun amal-amal nu sanesna siapkeun hayatuna kulluha ibadah hirup urang kabeh sing jadi ibadah lain salat wae ngurus di dapurna masak mawadang ngepel sing jadi ibadah teknisna niat wae pikeun ibadah kawitanku bismillah beres alhamdulillah sakitu tah jadi ibadah teh bakal hayatuna kulluha ibadatun taat ka salaki ka bapak-bapak eta teh kenging ganjaran moal kenging ganjaran kenging taat ka salaki nyapuin mutar salaki kenging ganjaran eta oge kumaha karesepna bapak-bapak sok tutah titah tutunjuk bapak-bapaknya tong borono berat nu enteng wae hayang nitah wae bapak-bapak mah nu sok ngarokok mah punten menyalahkan rokona song rokona terus korekna sakantenan mak tuh korekna asbakna tuh pameng asbakna caina tambihan deui gulaan deui sakedik kumaha ibu kukulutusnya tutuduh tutunyuk ku sorangan dulu kitu wae mah tutuduh tutunyuk nya lain kitu cek ibu teh nuhun pah abdi seueur proyek siap gitu kitu nuhun pah abdi seueur proyek mangga da juga ibadah kene tak kitu sangkan seueur ibadah teh nya ulang ngandalkeun salat wungkul eta palawur sadayana manusia antara malaikat jeung setan salajengna manusia teh boga musuh kadeye manusia teh boga musuh nu hayang nyilakakeun manusia ngagubruskeun manusia kana narakasa setan musuh teh kudu sadar urang teh boga musuh mending boga musuh mending teu boga musuh sok atuh mending boga musuh mending teu boga musuh mending teu boga ngarah jongjon teu kudu mikir cicing we teu boga musuhnya justru Allah ngahaja nyiapkeun musuh para nabi walikuli nabin ja'alna aduan syaitan insi wal jin kami ngaja nyiapkeun musuh ke para nabi setan tuh jadi mending boga musuh nah ngarah mikir ngarah cik rek ngabdi ka mana ye ka Allah atau ka setan keur ujian mending boga musuh teh nu pinter mending nu bodoh mending boga musuh teh nu pinter nu bodoh mending nu bodoh atuh boga musuh nu pinter mau makaur menang nya eleh wae nya
atau boga musuh nu bodoh mah teu kudu kurang wakilkeun we ka baturnya boga musuh nu bodoh mah jadi mending keneh boga musuh nu pinter tibatan nu bodoh nya tak kitu palawargi sadayana gambaranana mending boga musuh tibatan teu boga musuh. Cek nu bodoh manukna geus ditawar 3 juta boga manuk titiran tawar aduh atuh euy manuk tawar 3 juta sakade kepeul atahna eta teh euy komo asapna dipencit manuk teh dijual jadi teu payu tah bongan belet atuh eta teh nya bongan belet entah ulah we belet teh patang mending boga musuh nu pinter ngarah ngulik ngarah mikir mending boga musuh teh loba mending saeutik mending boga musuh teh loba mending saeutik loba saeutik atau musuh loba moal keur meunang eleh wae meureunanya ternyata mending keneh loba musuh tibatan saeutik. Perang Badar kaum muslimin 313 kaum kafirin 1000 nu kafir mah 1000 perang Badar teh muslimin 313 hari nu musyrikin mah 1000 teh Kopassus wungkul tukang garut tungkal ari ieu mah Kopisus wungkul nya ele atau Kopisus ku Kopassus nya ternyata perang Badar menang umat Islam menang nu 1000 eleh na perang Badar tuh kitunya geuningan nah tawakal ka Allah muntang-muntayang ka Allah aduh Gusti musuh sakilobana ai urang muntang menang perang Badar mah nya tangarah muntang-muntayang tawakal ka Allah ari boga musuh nu pinter mah urang geus samanyukeun balah sok tawakal we ka Allah kitu palawargi sadayana ari Allah nyiapkeun musuh setan keur urang ci setan teh pinter perhitungkeun kekuatan setan jeung urang saimbang teu henteu ngukur umur sabaraha tahun umur setan ti Adam nepi ka ayeuna can paeh-paeh berarti setan mah jago kolot teh jago kolot pangalaman ungah nabi kaumuran ungah rasul kaumurannya jeung Namrud wahuh jeung Firaun Cies aduh berat ieu boga musuh teh setan mah nya ngukur indra setan awas ka urang urang awas ka setan duh teu saimbang atuh Gusti ngukur umur setan panglilana ngukur mun ketakunan setan matakun pinter ngukur indra setan mah awas ka manusia mah teu awas ka setan adil Allah nyiapkeun musuh urang setan adil Allah henteu nya umurna nya pangalamanna nya indrana adil jaga musuh keur urang teu saimbang teu saimbang adil Allah nyebutkeun teu adil teu wani pada teu wani pun teu adil ka Allah mah atuh nyebutkeun adil teu kaharti matak caralik eta ngawaler ada tekah adil bari kaharti nah adil bari kaharti kieu pententan setan awas ka urang mah teu awas ka setan keun mah da boga pelindung Allah auzu billahi minasyaitonir Allah ningali ka setan ningali ka Allah henteu Allah meningali ka setan teu ningal geus muntang-muntayang kalau audzubillah-nya da Allah meningal ka setan yang kalau saimbang adil siga mun urang dipegat ku anjing galak aduh ngagogog terus bu kumahanya ngukur huntu kuat anjing ngagegel teurak urang ngagegel anjing moal teurak ngukur huntu ngukur lompat tarik anjing ngukur sorak
tarik anjing aduh teu saimbangnya laporkeun kana bogana tuh Pak ieu anjing ieu megatan we ngogog we ditak terang kana bogana sup silahkan lewat kitu bentuknya tah kitu urang ge aduh berat yang lepas setan nyalindung we ka Allah a'udzu billahi minasyaitonir rajim tah eta palawargi sadayana. Jadi program kapayuna cik siapkeun sadarkeun umat pikeun tuban kaputurhani jeung jasmani ulah nganukur 0% teuing cik minimalna atuh nu tadi 2,5 nu tadi minimalna sabaraha tadi teh eta telas deui manusia teh mungkin taat mungkin maksiat cik siapkeun sing kuat tuan tatibatan maksiat nah teh taku dakwah teh nah da taat teh teu hese-hese teuing taat teh nya teu berat-berat teuing nu katiluna tambihan deui dina diri manusia teh aya 3 kolbu aklu syuur kolbu hate aklu akal kecerdasan syuur perasaan manusia teh boga hate boga akal boga syuur perasaan 3 sami sadana oge kumaha tuh cik kolbuna eusian ku iman atawa akidah akluna kembangkeun kecerdasanana ku Islam tapi ibadah boga syuur perasaan cik sing berperasaan halus manusia teh tak sakitu target orang perjuangan orang teh sadarkeun manusia sangkan iman akidahna kuat ibadahna getol perasaan halus sakitu teh target teh kumaha akidahna bener teh kade bisi salah pilih salah milih saha nu kudu disembahnya kasakeun muntang-muntang tah la ilaha illallah nah kekuatan iman melebihi segala kekuatan melebihi kekuatan senjata mutakhir sehingga tadi perang Badar tuh ukur senjata ukur personil tapi iman kuat eleh tanu kafir 1313 nu katawan 70 tinu musyrikin mah nu paeh terbunuh 70 musliman ukur 14 na perang Badar teh tuhnya dah eta kekuatan iman sing kuat akal kembangkeun kecerdasanana kunaon ku ibadah salat teh kudu wudu kudu nyiapkeun cai bersihnya naon deui salat teh kudu puguh waktuna kudu apa karena jadwal waktu sanu pangheulana nyeun jam tangan sa pangheulana umat Islam pangheulana nyeun jam teh da butuhkeun alat pengukur lingsir mizwalah namina harita mah nyeun alat pengukur waktu salat urang mah teh ningali ka Ka'bah bade jeung urang Mekah manehna kiblat teh ieu tuh ayanya aturan milih waktuna arahna pakaianana pang miskin misalnya umat Islam mukena mah boganya awewe ibu-ibu mukena mah boga tuh pang miskin nah eta mawasalana kolbu aklu jeung syuur teh naon perasaan cik sing berperasaan halus nu beunghar tuh aya perhatian kanu miskin nu sehat perhatian kanu gering dokter perhatian ka pasien pemerintah aya perhatian ka rakyatna sing aya perasaan halus eta jadi nu kedah dididik teh hatena akalna syukurna hatena akidahna sing kuat akal kecerdasanna sing berkembang sur perasaanna sing halus kitu teh target tina pendidikan teh di urang ternyata masih tak can saimbang di urang kolbuna kumaha hatena salah keneh pilih di urang teh nya nyembah kanu teu kudu disembah dipameungpeuk
Pamengpeuk Garut satahun sakali sok ngayakeun pesta laut nyeun sasajen susuguh mencit munding keur naon sangkan ditang tayungan ye sangkan selamat keur ngalauk nyuguh sata teh Nyi Loro Kidul alungkeun hulu nah ka laut keur Nyi Loro Kidul hayang hulu munding can Nyi Loro Wetan hayang pingpingna Nyi Loro Kaler hayang atina ceuk sa eta teh Nyi Loro Kidul hayang hulu munding si kuring nanya ke orang pembekal pangosan sok saurang pamengpeuk nu kawenehan kaprogo Nyi Loro Kidul keur ngagorogotan hulu munding lah kasareuri we daeuh atunya tuh kitu pada saat nu nyiptakeun laut jero laut teh kumaha bulldozer nya dikamanakeun taneuhna dukanya hiji nu nyiptakeun laut Allah nu nguyahan laut di mana uyahna di Madura ke ti laut teh duka ti mananya uyahna kenaon cai laut asin hiji supaya teu bau pan laut teh jarian sadunya beres di Cimanuk Ciliwung Citarum Palin bari gesek teu lecekna meureun teh nyemung kalau miran urang ke geuning 5 bumi nyemung bau kotor komoy mah sadunya beres kabeh palin ka laut moal bau da nyampak cai asin siga nu meuli kulit domba lamun ragung nya tukang kulit sok eta diamparan uyah ngarah teu bau dua keur ngabunuh bakteri teh uyah teh semua bakteri yang masuk ke laut semuanya akan mati nah tah ku air garam paeh kabeh bakteri moal aya nu ngandung bakteri hikmahna cai laut asin sedot ku panan poe tarik deui uapna ka bau uyahna henteu bau uyahna kumahanya uyah dawuh Allah launa sau jana ujajan mun kami rek ngerasakeun kudu asin cai laut hujan teh da asal ti laut palaula taskur nah maraneh beuteus syukuran nya lamun turun hujan cai asin kumaha bingungnya disuling can bisa diinum mal bisa digulaan jadi oralit bingung merenanya tuh saya teh ti Allah anugerah ti Allah saha nu melakan laukna Allah di mana bibitna duka saha nu marabanana sok aya nu ngeuweurkeun huut ka laut taranya ari syukur ka Nyi Loro Kidul nah belet jelema teh nya nyiptakeun laut Allah nguyahan Allah melakan Allah maraban Allah ai syukur ka Nyi Loro Kidul ka Allah atuh ka Nyi Loro Kidul nya teteh akidah teteh salah nyimpang seueur di urang penyimpangan tina segi akidah ibadah oge sami ibadahna nyata wujud salat saum zakat sami eta oge kadang-kadang manusia sok salah dengan bijeng baktina salah aya nu syukuran kanguan putra dinten kesabar hiji aya anu ka 4 bulan dina kandungan tos syukuran hajat pedah orok geus 4 bulan anu 7 bulan dina kandungan nya anu sebut naon teh di urang mah hajating keban anu 7 dinten tina kelahiran namina akekah anu 40 dinten tina kelahiran namina marhaba pahinum tuh jah kitunya lah rupa-rupanya mana petunjuk ti Nabi tah akekah atuh mencit domba opat hiji mencit domba opat melamun kamar 2 lalaki nya orokna kamar 2 menya opat mencit domana atuh mun kamar 4 mah 8 meureunna mencit domanya tuh tah mencit domba eta perhatian sok bagikeun ka fakir miskin
baretoma terus dina ka 7 bulan hajat sagala 7 bebotian 7 lauk 7 samping segala 7 kumaha lamun budakna 7 rupa ini segala 7 atunya aya kadinakeun mah sok naon teh maca surat Yusuf maca surat mun lalaki sing kasep siga Nabi Yusuf istri sing siga Siti Maryam ye Nabi Yusuf teh kungsi dibui 8 tahun kumaha mun dijabah lebah dibuina rupa teu sabaraha nya geus mending akekah wae tak kitu loba keneh pabeulit di urang praktek syukur teh cik bebener hatena akan suuna perasaanana nu beunghar tuang meureun unggal dinten cekap sugema tapi teu aya perhatian kanu miskin kumaha kenging ancam nu dituangna mah barang halal meunang usah cerhala ngan kepedulian kanu miskin dawuh Nabi kumaha aya dawuh Nabi man mata syab'ana wajar hujaiun mata dawuh mun mau tekayan subuh sugema wapoe tatanggana mineng kalaparan tapi teu perhatian pasti masuk neraka tidak punya perasaan halus cik perhatikan kepedulian kanu miskin ka tetangga ka baraya ka anak yatim teteh syukur maksudna ta eta pala pergi selayana sakit we nya bisa teuing sok we terus nama tos aya terjemahna jadi intina mata tayana benten pemuda badai muscap paris oge parisisti sekedap deui aya program teh ye hajek tadi sing sadar hirup berjamaah aya resikona kaduana aya program dakwahna ye nu kedah digarap ku urang kan terus berkembang kumaha Quran jeung sunnah teh sakitur pirnya nu kahaturkeun mudah-mudahan jantan bakal ka urang sadayana dina raraga ngemban jamiah urang ngabajengkeun ngembangkeun jamiah Islam keur kamajengan Islam sakitu nu kahaturkeun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.